merasa ditinggal pacarnya, tangannya di atas. When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When those people talk too much. Karena kuring bakal jadi orang deui. Kakak hayang mah beungeut oge kasep deui. Karena kuring bakal payu kawin deui. Bakal jadi ora deui. Kata hayang mah beungeut oge kasep deui. Meureuna kuring bakal payu kawin deui. Kalimantan dengan igam.